Assalamualaikum kahatur ka pamirsa sadaya nuju manco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sataacan dilajeng Bandungan dongengna tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongengna sok der. Para mitra pamirsa, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng karangan Uwa Tatang aina nincak bagian kaopat. Dongeng parantos dugi kanalika pardi wawartos kaakina tina perkara wapana cenak ti satujueun manehna ngarangkep ka Nyi Rukmini. Samali akina mah ngarojong para wargi sadaya kitunya mah urang teraskeun ye dongeng, mudah-mudahan ye dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Atuh para mitra, mudah-mudahan para mitra aya dina ginanyar kawilujengan. Alhamdulillah Mang Jaya para wargi aya dina aya hibar pangduati para wargi. Atuh para wargi sadaya tiasa mancen tugas deui neraskeun hanca dongeng nu katunda. Mudah-mudahan urang salamina aya dina kawilujengan mangga urang kawitan atanapi urang lajengkeun hanca nu katuna kamari. Aki Jatma nyarita, tah kitu amana ti Aki Majalu. Pokona ti Aki mah sajaba ti eta naon rupa kalakuan nu jadi bapa mondong diturutan. Kajaba lamun kalakuan nu hade eta mah perlu diturutan, perlu dipake contoh ku si Jalu. Ari kitu mah kalakuan teu ceureungna montong diturutan. Aki Jatma mepelingan kajang Pardi. Jep tiluanana jarempe Nini Karsih. Harita keur nutuan seureuh meunang nyamaraan. Ditutuan ku dina pangrojeh nu dijieun tina kuningan. Jang Pardi melenguk kawas bueuk meunang mabuk. Duka melenguk ngarasa bingung pilakueun duka keur aya nu dipikiran ku dirina tina perkara. Hayang kauntun tipung ka Tamang Beas ka Nyi Rukmini. Aeh, muhun ki abdi teh name Ehmut ayeuna manawi henteu lepat ku kupingan kapungkur Aki kantos ngariwayatkeun amengan ka Gunung Cikuray Garut. Da amengan biasa tapi aya maksa anu sanes sajabi ti amengan teh ki. Jang Pardi kakara nyarita ingetin kana wangkongan Aki na baheula pernah sumaba ka Gunung Cikuray. Kumaha Jalu? Pangdeng eta Aki ka Gunung Cikuray? Aki Jatma ngarere. Muhun geuning kapungkur waktos abdi di dieu Aki kantos ngadongengkeun amengan ka Gunung Cikuray. Amengan bae ka ditu teh ki. Duh, baheula keur jaman Aki ngembang buruan resep mangung. Kungsi tilu kali ka Gunung Cikuray samalajeng sobat Aki tiluhan. Ngaja amengan teh ki? Lain ngaja. Lain ngaja ulin tapi aya permaksudan hayang boga pakasaban jeung perjagaan diri. Sababa heula mangemang buruan teh deukeut pisan kana pibahlaeun Jalu. Kurang-kurangna teu boga perjagaan diri mah geus henteu. Entengna jadi panghina leungeun, beratna pada ngakesak kitu. Nyarita Aki jeung nu jadi sobat mangih ka nyeri. Ti urang pakidulan ngan moal disebutkeun we urang mana-mana nama. Dina hiji poe Aki teh lalajo kenang penca di nu karyaan. Kok patepung jeung sobat Aki. Saha ngaran teh kilah poho deui. Leng Aki Jatma ngahuleng heula. Oh, inget ayeuna mah. Ngaranna teh Ki Darma. Nyarita Aki satengah diwusur di tah kaul. Atuh kapaksa kita kaul dina tepak dua nepi ka beresna. Nya atuh ari turun tina papanggungan ngadon anu ngareng ka suku. Puguh Aki teh dibeubeut kalawan Aki di ciduhan ku urang pakidulan teh. Harita ku Aki rek dilawan ngan ku si Darma di halangan. Kitu sotenan manehna karunyangeun ka Aki bising cilaka ari katama-tama nu ngarengkas Aki teh loba waturna kitu. Digana ku Aki dilawan ge moal kaigaan aya puluhna urang. Gancangna carita Aki teh balik ka imah
bari hate ngarasa nyeri we jeung ageremet. Isukna aki bebeja ka jenat nu jadi bapa. Heueuh, si Jaluma meureun uyut pernahna teh. Aki bebeja nyebutkeun aya nu ngahina ku urang pakidulan. Dasar bapa aki jelema barangasan atuh. Nyaku bapa aki dijorag ka pakidulan. Pada ngahalangan ge neutreug we ini. Untung we nu ngahina ka aki teh eueuh. Lamun aya mah teuing kumaha. Tah tidinya aki teh jarah ka karamat nya eta. Ka mana? Ka Gunung Cikuray pikeun perjagaan diri bisi jaga ninggeto aki aya nu ngahina deui tak hidu. Teu kungsi saminggu terus si aki teh anu jadi sobat tiluan. Ari nit ka Gunung Cikuray meunang 2-2 peuting. Nyarita aki mani di sumur siuk cai susu cai nyusu. Teuing kuherangna teuing kutiisna tembus kana tulang tonggong da bubu cai nyusu anu kaluar tina jero gunung atuh. Ari sobat aki nu saurang deui harita tarek meunang pimilikeun kana urusan kahirupan hanya ka dikuat ku gogodana cenah mah titinggalian manehna aya oray lain oray getang tapi lentah sagede gugguling jeung ningali bangkong opat sagede-gede telebug ngareog narebeuhan dogdog atuh lapor we teu ka pimilik jimatna oge kitu baheula aki ka Gunung Cikuray teh alatana mah jalu. Aki Jatma panjang lebar harita ngawir ngariwayatkeun jaman baheula kungsi jarah ka Gunung Cikuray. Nah si Jalu rek kudung ka Gunung Cikuray kitu. Nini Karsih nanya bari nyurulung nyiduhkeun luah kana congang. Ah sanes nini mung hoyong terang we riwayat aki ka pungkur amengan ka Gunung Cikuray ni. Tema Jang Pardi ngareret ka ninina. Ari panyana nini mah rek jarah ka Gunung Cikuray. Heuh, barina oge montong si Jalu mah montong los-los ka Gunung Cikuray sagala rek nanahaon. Sabab ka Gunung Cikuray teh lalakon deukeut-deukeut Jalu. Sajabat ti kitu kacida sangetna. Ceuk beja mah loba dedemat dedemitna jeung lamun kawenehan sok aya macan tutul. Nini mah nyoso teh nanceuk jenatna nu jadi inung we, heuh. Didinya teh heuh di Gunung Cikuray aya hiji guha. Cenah mah di jerona aya jimat, ngan teuing jimat nanahaon. Di jagana ge cenah ku bangsa sato berhala jeung bangsa seungseureu dan samodel kalajengking babaha kawur. Setiap aya nu jarah kadinya saurang ge can aya nu hasil meunang jimat batan hasil malah baralikna sok terus garering samana itu jenatna Ki Emen tatangga nini balik ti Gunung Cikuray teh jadi geugeukeun batur pada maloyokan si panakol badug aya ge nu moyokan si tarumpet Bagdad sagala nini ge ari inget teh seuri we meni aku lalampahan si Emen kunaon ini ngomong dipoyokan panakol badug sareng tarumpet Bagdad sagala nini Jang Pardi talete. Cenah mah pasalna mah ngadon mejer hadapeun tangkaloa deukeut guha na ari tas mejer ari penandan teh eta da ngadak-ngadak jadi gede majarkeun teh cenah ceuk tatangana nu deukeut mah sagede caugalek cenah kitu ideuh Nini Karsih ngahihi. Oh naonan aja ndrageung teh nini. Heueuh eta nana cengcelenganana talah kolu na nyaritakeun nini mah teh kolu lah si lu ngarti meureun. Nini Karsih tuluy ngah kai malah majang Pardi geseuri. Yang seuri ge nyaon si Nini lenyeh teh Jalu. Geki aya nu model dong Nini. Jang Pardi mesem. Sedang Nini Karsih mah parawargi ngah kai wae atuang jinis. Kumaha tu salajengna kana tetangga Nini aya nu hasil kadinya jarah teh Nini pokna. Eta ge hasil ngan hasil taunana ngagadean segede panakol badug. Heideuh. Nini Karsih kuat seeleun nyekelan beuteung. Nini mah kurupi-rupi wae pikaseurieun pisan. Lain heureuy, lain dongeng ye mah Jalu sanyana. Nu matak montong yang ulin ka Gunung Cikuray sabab sanget keneh. Komo palebaguhan amah ceuk Nini ge loba sato berhala loba seungseureudan. La ilaha illallah geuning geus magrib teh Jalu. Mun asa ka jongjonan teuing cenah ngobrol. Ya aki geur kacai dalem tuh geus magrib. Amuing amuing ari sia kakarang abejaan atuh nini panjana mah kami teh beurang keneh nam Jalu urang katampian jeung aki bising kaburu poek meunteu mande poek teuing. Aki Jatma ngorejat nangtung tuluy arindit deui jeung Pardi katampian nu pernahna lebakeun imah henteu sabara jauh. Teu sabara lila Aki Jatma jeung Jang Pardi balik di tampian. Tuluy Aki Jatma ngalaksanakeun ibadah salat magrib di pangkengna. Ari Jang Pardi hari tateh lain milu sholat
malah ngadaweung ditepas ongko Hanjang Pardi mah. Acan pisan ngalakonan kana ibadah nu lima waktu. Daya taewe pisan panggeuing tinu jadi indung bapa kana bab agama ari katama-tama. Jang Pardi henteu rajin teu daek diajar kana salat. Buktina we harita aki jeung ninina sarolat di pangkeng tapi Jang Pardi anggur ngajejentul ditepas ngadon ngumar lamunan. Hatena ngedat inget we Kanjeng Rukmini didinya Jang Pardi keur nimang-nimang atawa keur milih-milih pamadegan gerendeng nyarita jeroan dadana. Kumaha atunya perkara harapan aing ka Rukmini teh naha jadikeun bae naha bedokeun kitu. Ari dijadikeun sok sieun amangamuk derpatelak jeung Mang Darta. Ari dibedokeun sok sieun aing jadi dosa mangka dinggeus pasini janji pasang subaya. Aing rek ngawin ka manehna. Meureun lamun dibedokeun da aing disebut lancalinci luncat mulang ingkar tina tali gadang. Serba susah ari dijadikeun kawin ka Rukmini nya teh kitu sieun amapatelak jeung Mang Darta bapana Rukmini. Sedeng adatna mah teh teu sarua jeung batur. Sajabati kitu boga anak buah aya kana puluhna urang. Mangkaning anak buah ama sakitu garalakna sakitu pararengesna. Komo nu ngaran si Jabrig mah matak pikasieuneun awak jangkung badag pergel. Panon bolotot kumis baplang sangadulang. Beureupna nya badagnya keker. Penekna matak pikasieuneun tong boroning ngayan wani nampat enggeulan cacakan ku haokna oge geus ting puringis. Ku sakituna we aing ngarasa hariwang teh. Kumaha lamun si Mang Darta dijorag ku anak buah ama? Leuheung ukur dijorag sacara dicarekan. Kumaha lamun disariksa nepi ka hanteuna? Kada pasti diri aing dosa. Kadang kala Rukmini jadi malik cua ka diri aing. Heug Rukmini malas ka diri aing. Sedeng Rukmini nya ge kasebut jiwa awewe. Dina bab kawani jeung pangartina mah teu eleh ku lalaki. Kana barang gawena rajin jeung getol samalah sok rajin macu sagala di kebon. Dapok nage abdi mah teu ngarasa hina teu era jeung moal rek samodel awewe sejen aya kasebutna awewe heureut deuleuh ponok lengka. Paling pinter ukur ngurus pagawean di dapur bari juuh cimata. Memang nya Rukmini beda jeung awewe sejen. Ku aing geus katohian kanyahoan kawanina cukup jeung tara epes meer. Komo lamun aya lalaki nu cirigih wani ngahareuyan ka manehna. Teu yeuh ngareret kana tangtungan lalaki cebet we ditampiling ku manehna. Ngan sopan sotenan ka aing dumeh jeung aing mah geus aya pertalian batin. Kumaha behna deui. Sanajan nu jadi indung bapa teu doaeun ge aing. Boga pamajikan ka Rukmini rek dilaksanakeun we. Sabab aing inget geus janji ka manehna. Komo kitu tadi aing geus ngajurungkeun ka Mang Musa ngirimkeun duit ka Rukmini pikeun dipekahna. Kitu dina gerentes hate Jang Pardi. Akhirna boga pamadegan rek terus ngawin. Boga pamadegan rek terus ngawin ka Nyi Rukmini. Ngaso heula ngaso heula ngaso. Sadaya sakumaha nu kauninga harita Jang Pardi ngagerentos dina jero hatena malah boga pamadegan rek tuluy ngawin Nyi Rukmini reket panto muka anang ngalieuk horeng Nini Karsi. Baruk di luar keneh si Jalu teh disangka ku Nini mah geus ngarengkol di pangkeng. Horeng aja jentul keneh di luar geuning. Keur naon atuh Jalu di luar wae lain geura ngampi sakieu geus poek teh jeung angin ngagelebug sok geura ngampi Jalu bisi ngasub angin. Juni is Nini tekiatku hareudang. Hareudang cenah sakieu tirisna di dieu mah. Komo kasubuhnakeun mah tirisna teh asa tembus kana tulang tongong. Geus kitu mah teu hararese Jang Pardi ka jero. Nini Karsi nulakan panto kuruyung torojol aki jatma kaluar ti kamar ta salat isya. Nini, ari padudan aki dikamanakeun euy. Da tadi basare katampian teh jeung si Lu asa dituna di dieu jeung si Sibili. Eueuh di teangan di pangkeng oge moal dibabetkeun mah kunyana kitu Nini. Aki Jatma nanyakeun padudan bari alak ilih ka sisi ka gigir. Yeh aya kubaku ari geus goreng sangka teh saha nu ngababetkeun padudan. Nu leugih henteu bari nage kami mah. Dah heueuh kunyana dibabetkeun meureun. Kamari ge nyampak di bibireun hawu geuning cing pangeang ka ditu. Bilan naon Ki?
Kadudan aki eueuh dulu yeuh. Rasana sok itu nganting di mana atuhnya soknya? Diteang ngaji pangkeng eueuh hanyapeun samak eueuh. Moal murag mah kitu ka kolong dumeh palubuh tadi pangkeng rada balolongol. Aki Jatma rarat reret. Kasisi kagigir ari nini karsih ngekei seuri. Dah. Bujur sia lain aya kadua mang neangankeun malah cecengiran. Atuh dasana teh hayang seuri nya. Ari nu ngakeuweuh ka kuleungeun kaenca eta lain parudan aki. Manya? Uyuh. Uuh, ieu geuning dina kokod kami. Nah, atuh sia lain ngomong padudan kitu, ieu kami kitu. Aing geus lieur neangan sia. Aki Jatma ngadon nyiduhan padudan. Ya mengkedei talian atuh boga padudan teh aki. Geus dicalian tuluy gantelkeun kana beuheung ngarasiga budak cacingeun di kongkorong geura sare ka ditu bisi ngageus tunuh. Mun inilah dasar resna abdi tos ciut kieu. Ki ah. Atos tong nyesep wae lah urang kula mah nguran sareng abdi. Baru rek balik ayeuna, montong balik ayeuna jalu. Mun geus isukan balik mah manasina ti dieu teh deukeut ka ditu teh. Aki Jatma salah sangka samarupna pardi rek balik. Sanes bade wangsul bade kulem sareng abdi tos ulah nyesep wae. Nya atuh bieu nyaritakeun rek balik. Ojong we ka ditu rek sare mati heula jalu. Keun aki mangke da cana tang pituluheun. Engke ge ongko aki mah tara sare sore-sore ongko. Jung we ka ditu lu rek sare mah tong makanjak si aki sagala. Tapi nini bade kulem di mana? Di mana we nini mah di dieu ge teu naon-naon di dapur teu naon-naon. Malah geunah di dapur ngalakahan eta ti hawu. Teh mah nini karesi. Koloyong Pardi ka kamar tuluy ngedeng nepi kareupna sare. Sedeng Aki Jatma ngelepus udud padudan di tengah imah. Tilila goloyoh nini karsih ngedeng gigireuna Aki Jatma. Nini, iraha cenah si Jalu rek kawin teh euy? Narek mere naon nanyakeun iraha si Jalu kawin sagala? Kumaha? Narek mere naon nanyakeun si Jalu kawin? Oh, narek mere naon we, urang teu boga naon-naon ya paling bae rek kumere doa urang mah. Kitu ngan heueuh kami ngarasa keuheul ku bapana. Anak rek boga pamajikan teh teu meunang. Dumeh eta meureun budak kawewena turunan eueuh ka boga ka bas urang. Jadi lamun kitu mah si Sasmita teh manang kana urusan dunyana. Ngadengina kami asa sabel. Nu batak tadi si Lu masa tengah dihatean sina kawin. Keun hayang nyaho kumaha ketak bapana. Lamun kadenge bapana ngamek rek datangan ku aing sia. Walina mah ka aing dibeledi guluna. Nya lain heureuy euy. Kanu jadi kolot geus tilu lebaran teu moal-moal. Boro-boro mitrahan atawa mere keur teu miseun. Munyungan ge menta dihampura ka kolot henteu. Kawas nu bijieul tina beulah batu eta si Bedul teh. Batur mah dina waktuna lebaran gancang marunyungan ka kolot. Samala anu boga pakasaban di dayeuh ge gancang barali ka yang riungung pulung. Ieu mah pirati dieu ka dinya teu datang. Komo lamun urang geus paraeh meureun ini. Kawasna moal inget titut-titut na acan. Nu matak engke di mana si Sasmita aya lahaloho ka dieu. Carekan ku maneh nini. Keun sugan sia umur-umur moal datang deui ka dieu. Pongan manehna tamelar ka urang duaan. Sarua geus teu ngaku ka inung bapa da teh. Jajauheun kawas anak batur saminggu sakali atawa lilana sabulan sakali ngiriman kana jadi kolot. Kapan dia mah boro-boro pangirim teu ngalongok-longok acan da si Bedul teh. Aki Jatma ngocomang sorangan. Disangka nini karsi jempe teh ngadedengekeun ani dereret si horeng geus ngaguhar sare meniti beranater. Amuing amuing panyana aing mah jempe teh ngadedengekeun boro aing ngecoblak sorangan. Horeng geus molor tah si Gejul. Dasar nini-nini dorakan nungtut sia. Lamun lain nini nasilu lah. Kawasna dipabetkeun bener-bener ku aing. Dikersakeun pituteun teh eueuh deui. Mun hayang pituteun dibekok sia ku aing. Adirek dipaksakeun sina bijieu sieun ka bawa jeung bukurna deui lah. Keun sia. Moal dipangnyimutankeun ku aing sia paduli teuing. Aya beurit asup kana jero sampingna oge. Aki Jatma kukulutu sorangan tuluy ngoloyong ka kamar. Goloyoh ngedeng ngareneng jeung Pardi nu geus ngaguhar tita tadi. Atureup harita Aki Jatma oge teu kungsi lila sare. Mangsa peuting geus kaganti ku mangsa beurang. Kupangersa nu maha kawasa. Atuh Jang Pardi henteu kacaturkeun dina waktuna pamitan kana jadi nini jeung akina. Caturkeun geus balik ngan harita Jang Pardi henteu wakabalik ka imahna menyimpang heula ka imahna Mang Darta.
maksudna rek nanyakeun perkara duit nu dikirimkeun teh ku Mumung Mang Musa badegana, naha geus katarima atawa acana ku Nyi Rukmini. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso ngaso. Para mitra sadaya, kocapkeun para wargi wanci haneut moyan. Harita Jang Pardi geus tepi ka imahna Mang Darta. Kalacat unggah ka tepas sarta uluk salam. Kabeneran Nyi Rukmini keur aya di jero manehna nemalan kalawan muka panto. Har geuning Akang meni tangina saenjing kene tos ka dieu, Kang. Nyi Rukmini neuteup siga nu anyar pinanggih. Nyanyai puguh Akang geus ngenong ti aki terus kebat ka dieu. Kaimah mancana Kang teh, teh mah Jang Pardi. Ari abah jeung mah kamarana meni asa jempling nyai. Numawi tos arangkat ka kebon, Kang, malina mae pisan lungsurna oge. Mana tuh kalebet, Kang? Aya kutangina sanaker enjing kene tos arangkat ka kebonnya. Jang Pardi ka jero nuturkeun Nyi Rukmini geuk diuk dina sama. Ari Nyi Rukmini mah kebat ka dapur nutukeung si samatara menit. Geus ngarojo deui bari mawat cai kopi sagelas. Lah keun wae nyai make mairan cai sagala dalin ka sema. Sanes ku kitu, Kang, eta bilih teh acana nganeutan patuangan. Komo kitu saur Akang tos diaki teras ka dieu. Teh Mang Rukmini para mitra. Nuna gelas dieusi ku cai kopi ngebul kene. Ngawengi kitu, Kang, di ditu teh. Cek Nyi Rukmini diuk nyang hareupan dising hareupan ku Jang Pardi. Nyang ngenong sapeuting tadina mah moal ngenong ngan itu ninina keukeuh wae kudu ngenong. Taramang ini serang aki, kan? Alhamdulillah berkah katingali nama sarehat nyai. Aya kapriyogian naon, Kang, ka tuang Eyan? Ah, teh naon-naon hoyong penak we lantaran geus aya kana 3 bulan teu ka ditu-ditu. Nyaeta ku ayana Akang ti ditu kebat ka dieu teh. Maksana mah rek nanyakeun Mang Musa, kamari Akang ngajurungkeun Mang Musa aya ka dieu? Aya mung teu lami, Kang. Katarima nu dikirimkeun ku Mang Musa ka dieu. Kan tenan we katampi mah Kang, malih anu ngawitan nampina ge Abah. Harita perkara doma di halim geus dicokot ku Abah. Parantos kamari pasosonten, Kang. Mung domana dititipkeun heula di Mang Juju, jalaran itu kandangna teu acan didang dosan. Syukur atuh ari duit geus katarima mah ku nyai. Bari doma geus dicokot ku Abah. Parantos, Kang, mung eta we artos nu dikintunkeun ka dieu teh. Kang saha, nah Kang abdi atawa nepi Kang ngartosan doma? Nyi Rukmini nanyakeun perkara duit sabab Musa nu ngirimkeunana henteu aya badaratna. Ka Nyi Rukmini nganyaritakeun dititah ku Jang Pardi. Ari sanyana mah duit nu dikirimkeun ka dieu ku Mang Musa teh nyaeta keur sasagian nyalametkeun urang teh nyai. Jelasna mah keur ipekah atuh keur waragan salametan mah insyaallah isuk pageto ku Akang dikadieukeun. Eta mah ngaheulakeun keur ipekah kumaha sakitu cukup nyai. Sanes cekap deui, Kang, mali aya langkungna janten aros nu kamari teh kanggo ipekah kitu. Nyi Rukmini neuteup deui, nya keur ipekah. Nuhun atuh ari Kang ipekah mah mung eta kumaha mun anu dimaksud ku abdi teh Ibu Rama Akang parantos ngawidian Akang kagungan harepan nikah ka abdi atawa nepi henteu. Nang kitu ge hatur punten abdi kumawantun tumaros ka Akang. Kitu sote abdi mah bilih Ibu Rama Akang teu ngarujukan. Nu tantos bakal janten pisaureun. Jalannya kitu kayan abdi sareng sepuh di dieu. Batan sakieu kirang kagaduhna. Rupina ku Akang ge parantos ka Uninga. Kahijina kitu atuh kaduana naha Akang kinten-kintena moal ngaraos ka duhung kagungan garwa ka abdi. Nyi Rukmini satengah nalek ka Jang Pardi. Nyai, naon nu dipake dadasarna Akang bakal ka duhung boga pamajikan ka nyai? Malah jauh boga rasa baris ka duhung kahiji geus niat Akang eta teh. Kasuka Akang ka nyai, kaduana Akang inget kana janji pasini pasang subaya nu geus diucapkeun ka hareupeun nyai. Yen Akang rek sabenerna miharep ka nyai. Atuh katiluna moal pati-pati Akang geus ngirimkeun keur ipekah jeung meuli doma lamun Akang giling pikir gede hate reka mengkeutkeun tali kadedeuh ka nyai. Cenah eta inung bapa Akang teu ngarujukan, suara eta malah rek ngawang rumah tangga jeung nyai. Keur Akang moal kahalangan ku kolot anu teu ngarujukan, tetep pamadegan Akang rek ngawang rumah tangga jeung nyai. Sabab geus jadi niat Akang. Kasuka Akang boga pamajikan ka nyai.
Nuhartina Akang nyebutkeun sukate lain saukur sasaret tungtung bibir kaluar tapi estu tembus tina ati sanubari. Niat Akang teu disandarkeun kana urusan kadunyaan. Sajabatina perkara kitunya kahayang jeung kasuka moal bisa dihalangan ku sing sabaya oge. Sabab enteng beratna ngawangun rumah tangga moal batur atawa kolot nu baris nanggung resikona. Ngeunah teu ngeunahna enteng jeung beratna kaduga jeung teu kadugana pasti diri Akang nu baris ngaranna panana. Ku dasar kitu keur diri Nyai geus tong loba nu dipikiran tong ngarasa sieun kitu sieun kieu. Penting nama Nyai sing percaya ka diri pribadi jeung ka diri Akang. Ringkes nama pikeun diri Akang kaidinan teu kaidinan kudu jadi kolot. Tetep Akang rek ngabuktikeun janji nu geus diucapkeun ka hareup Nyai teh heula. Naon pang Akang hayang buru-buru salamet ngawang rumah tangga jeung Nyai? Nyaeta karunya ka diri Nyai. Ulah tepikeun ka Nyai duk lakdekluk pipilueun kana urusan pagawean lalaki. Contona Nyai sok katingali ku Akang make pipilueun macul sagala di kebon. Kapan urusan macul mah pagawean lalaki, lain pagawean awewe samalah teu pantes we. Awewe make daek macul sagala sabab awewe ngaranna ge awewe. Sok aya paribasa awewe heureut deuleu ponok lengka. Di wubuh awewe deet si mata. Beda deui jeung jiwa lalaki, kana gawe lemes hayu, kana gawe kasar hayu. Jang Pardi rada panjang lebar cumarita bari ceuk batina mangarasa ngaraskeun ka jiwa awewe, dumeh jiwa awewe teh nyaeta. Kitu aya paribasa heureut deuleu ponok lengka. Juuh cimata tapi sabalikna keur nyiruk mini teu boga niat sifat kitu. Dikedalakeun ku Jang Pardi malah ngabogaan cita-cita hayang sadarajat dina bab kawani jeung kapinteran saperti jiwa lalaki. Ngaso heula ngaso ngaso. Mitra kaum dang, dicaritaan kitu ku Pardi, kumaha atu jawabanana Nyiruk Mini? Nyiruk Mini hari tangga jawab para wargi sadaya. Kang, salami abdi gumelara ka alam dunya, ku perantawisan dilahirkeun tug rugi kadanget ieu. Asa nemean ngupin cariosan pameget anu ngajantenkeun kabinga hate abdi. Upami atos teh mah asa dipasihan Mas Inten berlian. Buktosna salira Akang sasauran kitu ka abdi. Muhun hartos nama nawiskin ageng kajedeh jembar kanya kadiri abdi tiasa ngagambarkin kana darajat kaum istri saur Akang jiwa istri ayah pari paos kerit dulu ponok lengka dibuwu deet cimata atanapi gampil juuh cimata nanging hatur punten kang kange abdi leres ge kasebat jiwa istri ulah disamikin serang istri anu sanes nunga gaduhan sifat kitu. Nu hartosna sanaos abdi kasebat jiwa istri tetep we kang abdi mah hoyong satingkat harkat sareng darajat saperos pameget. Naon lepatna upami abdi tiasa midamel hiji padamelan pameget. Pameget janten pangkat abdi ge hoyong janten pangkat. Pameget palinter abdi ge hoyong pinter. Pameget tiasa ngadamel kapal udara naon lepatna abdi tiasa ngadamel kapal udara. Nanging hatur punten abdi gaduh cita-cita kitu sanes bade diangge. Merentah atanapi ngaluluhuran harkat sareng darajat canten caroge atanapi abdi alim dijajah ku caroge tetep caroge hiji panutan lahir nu wajib didama-dama kunu janten garwana tah kitu pamadegan atanapi cita-cita abdi tekan. Upami istri palalinter marupina dina parantos ngawangun rumah tangga teh moal sagala ngandelkeun ti pameget teuing ka sakedik ageungna tiasa ngabaktos kebantos kana karerepot anu janten caroge. Anu mawi upami abdi tos ngarangkep sareng Akang lajeng abdi barang damel atanapi resep diajar kana seni bela diri Akang ulah ngaraos dihinakeun ku diri abdi kajaba upami abdi midamel hiji kalakuan nu nyimpang tina dasar hukum agama atanapi hukum dari agama jelasna mah gaduh kalakuan awon tah dirinya neme abdi wagel ku Akang malih teu aya lepatna abdi disiksa ku Akang oge. Ceuk Nyiruk Mini panjang lebar ngebrehkeun cita-citana. Nya ari Nyai boga cita-cita kitu mah teu naon-naon da nya ketang diteang ka dinya na mah. Eueuh salahna jiwa awewe ngabogaan pangarti atawa pangabisa. Tema Jang Pardi ukur sakitu nu satuluyna mah ngobrol kana urusan nu sejen meni arup lek naker.
Ari katamah-tamah hari tamang darta jeung pamajikanana geus daratang ti kebon, atuh Jang Pardi asa kajongjonan ngobrolna. Waktosna see perawargi sadaya. Dewi kadieu heula carios nyambung nuju duana nya eta Rukmini Nagihpati dina bagian kaopat.